Woi, Darariuk beh. Lain bagawe. Ai, ai. Kumat. Mun aya bos bek kitu Ai. lah nya. Atuh nek Komplain bae. Atuh nek kumaha tah mah diuk be deuleu. Burit, burit. Ai. Atuh ari burit balik. Istirahat, Ulah istirahat. kongko di leuweung bae. Pagawean mah anggeus sih tenang. Eh, Geus melendang der. Endang dulu lah burit. Atuh nanahan calang tadi beak. Di mana? Ai. Atuh itu pegawaian tuh sawah segala nanaon, Masya Allah, aing warareuteuh. Ja itulah aing ka dieu ngan ngagawean naon doang. Geus pada kitu ari tah mah meuje ulah begawe deui ke gesuk mah. Eh, atuh tah mah kitu teuing. Nek di mana kula boga penghasilan ulah main pecat-pecat bae. Anu hade begawena. Oh, tenang ke bagawe ya mah burit ke karak doang ja. Ya bang, nah hancaan sakitu doang deuleu hancaan lah. Oh, tenang kagak anggus, anggus. Anggeus ieu lah pagawean ieu nya, paling 2 poe ya gawean di dieu. Oh. Itu gawean lah. Yo, ngarawujung Tigan. siku nya Lain mas, bos. Lain masalah ngarawujung siku. Hayang geura istilahna engkena kaburu loba beurit, lain naon balak mah. Kali-kali mah eta lamun marakeun. Atuh mau hancalang nu hade. Ya mah cinginu hiji. Iman di tanah hancalang melendang der bae. Maksudna eta tadi dibere duit. Oh. Berikut jeung hancalang eta tapi hancalang. Jatuh datang ka dieu ngirimkeun kana saha? Jakana orok tadi ka dieu nganteuran cenah datang ka dieu atuh jatah urut nama aya tuh. Urutna Nitipkeun aya. kana modal. Lawan gula mah tuh. Oh, eh. Leutik ge jelema leutik ge sireum ge ari tah mah di usik ngalawan bae. Geus gel. Ari ari tah mah bahana teu jelas, ulah kieu-kieu teuing. Nu hade dipikir make otak. Eta urang kabeh ge saling membutuhkan. Coba gotong yuk ngeceh bae ada sengsi lamun aya bos bae nya. Ayo, eh. Tunggalkeun tunggal. Hei. Eh eh kumaha ieu? Eh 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 Tolong, tolong, tolong. Aduh, tolong. Minta tolong ka saha? Tolong. Aneh. Tolong. A few moments later. Mejah-mejah mas geura ka ditu baralik. Dia mah nu aing jadi dia ngusruk-ngusrukeun aing, dia mah dipagahana ku aing dihalokeun, dia mah kalah ngusrukeun aing. Mejah baralik ka ditu heula. Alas lah. Balik. Balik, balik. Dia mah geus balik ulah ka dieu deui. Ya urang balik. Tapi urang ka dieu deui. Maling sake bos. Oh, itu bareureum tuh. Bosna heula nah balik heula, ke urang ka dieu deui. Oke. Eh ya aing sorangan jadi dia janggeus burit tereh magrib. Ih, mending balik aing ieu naon lah. Bos ge balik tuh. Oh, kan. Oh. Mas geus balik geus jauh-jauh aya. Oh, aja itulah. Ayo ita ita aja. Oh. Rebut ya, lumayan jual urang. Beduh jadi HP eueuh tuh poho jeung rokok nan eta keur dikusrukeun ku orok buah ragag. HP eueuh. Balik deui ka kebon. Beuh. Beli urang emang geus kieu kopi segala naon. Geus mah hancalang tadi tadi. Hei, Bos. Ya. Geus lu. Hati aing. Bukan pengen mana pengebuk lah. Ya.